Selamat datang di episode 41. Selamat menyaksikan. Aduh, wewen aduh, sendalnya pada kucing mulutnya. Itu mah, itu mah, itu jak-jak, itu tuh yang menang kurang masalah. Karena nanti kena di dia. Itu salah, itu mah. Itu yang menang kurang. Ini kena di dia, salah, ini kena di dia. Emang seimah jangan mana pun. Itu mah, woi, woi mang, gimana ente? Biasa. Hei, atas Udin makin parah, woi. Ya, woi, eta. Kok macar di tanah? Orang kamar itu keropatan, nih, ya. Tak, berang si Ojak datang, jauh nyerang orang. Si Udin benang si Rana, kugira. Ah, goblok. Hei, gitu cara nama, berang si Ojak, ke power, woi. Ya, ta. Hei, mana itu nanawa, nih? Langsung kabur orang, woi. Ini borangan, siapa? Udah siin si Ojak narubahan. Apa naya, ayo, nggak siap? Urang keropatan mahnya langsung buru-buru lompat ke mana? Yeah. Si Udin berang diantepkan. Mengerahkan aing. Tinggal gerongan aing atau nona saya. Udah langsung kabur. Nah, mana ubud itu di mana? Ih, jika nanti percaya kemampuan aing. Ini saya nama kiawe lah. Si Aina kumpulkan baru dak. Urang kumpul di tempat biasa. Urang serang balik baru dak si Ojak. Siap-siap. Di telur resa jembatan. Nah gitu. Jadikan kamar itu. Ayo mah kieu wes sugan urang cegat kuring ti belah girang jeung Kopral Didin jeung Burhan komandan di hilir kumaha nya urang bagi dua nya urang bagi dua regu ke nu make baju preman di arah mana dirinya teh di arah hulu hilir hilir girang hilir di hulu di hulu di hulu di tonggo apa namanya oke saya di hilir atau di handap lewakan eta urang bagi dua regu ieu mah ya cek informasi pan jam 8 teh pan. Ayeuna teh geus mejeuhna ayeuna teh. Muhun barudak teh nembe tos kempel ti dieu saurna mah bade ngalih ka jembatan. Tuh kan? Kan. Tapi eta barudak si Ojak balik lewat ieu bener. Bener geus lewat ti biasa. Kurang cekat we ayeuna. Heeh, ayo. Hoye kieu geus balik mana sakolana heuh. Tah ieu meureun ah ieu meureun. Lain lain. Lain lain. Sekolah tadi jam sakit, suhu ya pak, kare kangkat. Ah, jangan kasih lihat tuh, Bi. Lihat tuh, Bi. Asal bohong, badan bohong. Laras, Mama Oyok, laras, suhu. Jam sakit atau suhu? Ngomong, suhu nya. Bapak, suhu nya. Taruh, taruh. Taruh, taruh. Si Ojak masuk Mama Wan, sama yuk Sintuy, kayak kababawan tuh, mana naon, Milu. Mana Sintuy? Eh, apa juga Sintuy? Lah, ini masih entai. Entai, Mama. Tapi mirip, tajiknya ya, ini Sintuy. Emang Sintuy sah aja. Kok jalan orang di lembut, lah, Sintuy. Bor ya kan? Hanya jika maneh begitu. Ni nyari pun. Nek kau ni kaca coba ni kaca. Wah belah kan kaca. Seru sih tu yoke. Terus gitu. Nek disebut ripu dari pu, kan disebut ripu dari pu. Wah, dia pu. Mang atu mang, aduh. Balik atu. Mang balik. Karen tengah dadak. Mang atuh mang rem tentang dadak mang biasa lagi mau budak semea. Ima mang lain budak. Ya kan coba. Kemo mau budak semea deh gitu. Bang, kemo mau budak semea atuh. Kan iya ya budak semea entong 70-an. Ini. Alah. Ya Allah. Air. Ya perlu kumaha atuh. Kere kan gue bisa alotan syukur ya habis pada. Eta, yalah yalah teh. Kering mana apa biar? Anu ngawarung tadi. Heeh. Ini mana apa biar segala? Geus cenah mah jar kana jomblo di dieu. Jomblo lila. Kuat kan mulu bae. Benar ha? Nepi kana mulu urang. Kesempatan. Itu di tangan aja. Bi. Kering terkena tapi elah teh. Tah ieu ciga nama ieu. Si Ojak lain ya? Sinyal ieu. Ciga nama ieu. Si Ojak berdak nih ciga na ka mobil ieu ya. Nu angkot ieu. Woi, mun si Ojak pejaan euy. Mobil. Ojak, ojak, ojak! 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 Ojak, ojak,
Hei. Tuh, oi. Tong kanu kamera tuh a bela. Nah, ini sugan teh nyaan we. Oh, bohongan geuning. Tawuran dijejekan. Nyaman ini kalah kasih Arul. Nyalamun bener mah, genjur temen banget sih entah ya tadi gebukan ke barudak. Agen baik, nu penting masalah kamera nah we. Oh, baiklah si Arul nama. Lah jadi. Nah, apa tuh? Cekahan. Burung semua mendoka. Kumaha? Tenan naon? Tenan naon? Moalnya. Tenan naon? Dua diri. Tenan naon? Kamera. Berikan sok balikan ini. Kan benang tadi. Kan benang. Sambulah. Tapi salah mana jak men? Rusak. Moal. Dei. Rolling. Ting. Dua delok sok. Kemarin budak aing ditenggelam budak siang. Kamu maksudnya megat aing budak siang ah, di meja. Ya pokoknya sia budak aing kemarin ditenggelam budak siang. Nyawa ya aing sia lah. Itu unggul sia nenggal aing. Sakit tuh kemampuan sia aja. Hah? Tenggel aing kan menerak di mana? Tenggel. Ya mulai ya. Ada gede-gedean aja. Sia pakai naon sia? Dari. Barudak aing kamari ku barudak sia dibeakeun. Ayeuna barudak sia ku aing dibeakeun. Heh kamari ge nyerang aing diheula. Nyangges anjing sia aing kumaha ayeuna? Ribut jeung aing kabeh. Lah iya. Bi kabehan. Sia eta kudu ngiwon. Ieu dak. Kieu anjing. Wanita. Sok ayeuna maju. Dak wanita. Wanita. Sia kopatan. Ayo kadi maju sok. Maju. Woi. Kumpat anjing. Lemah. Pacot pisan sia. Huh. Oh, sia. Yo, tang gede na yo. Jongkok semua, Si Rojak geuning Ela nugar luteh panyate saha? Heeh, Ela mah eta nya untungna mama Neneng Oyok tos dianterkeun uih Ki. Da kumaha tuh ngaranna ge sepuh gitu nya. Ibu-ibu meni sepuh karunya tapala laur gitu. Gumarawa batu di budak teh. Heeh, si Ojak mah teuing kurang-kurang mah kudu sabar gitu nya ka si Ojak teh. Buraong si Rojak. Karunya mah nu jiga si Entuy. Beungeut teh. Si Jabrik teh karunya mah ka disiksa gitu. Jaba disu. Disapi ku disapina kalah ka heueuh budak teh teu ka tengah waro. Jaba eta coba Ela mah kangkung murag coba ayeuna masak naon. Ela mah mantak balik deui ge eta. Dagangan tinggalin merenda Ela teh kumaha mun teu dagang gitu ta. Baik, ayeuna mah atuh maju ka balik ke. Karunya ku eta we mamah Neneng Oyok. Untungna tadi tos aya nu nyandak uih gitu tah. Tapi untung we masih Rojak teh geus geus dibawa ku. Bae lama rek wawartos we ka Pa Otang tah. Tapi ciga nama si Wawan teh rasa pendak kawati boguhun. Tuh ah. Tish. Ay pas kamari teh ya geningan pas main jejangkungan
si Wawan bungwat tija eta labu. Anya emang ku naon. Ya emar, pasina oge lamun emar nu geubis, Wawan pasina alim. Terus eta masihan Esrina mereka wati hungkul sadus ka emar. Nah, tapi emar nya emas ya kedas. Pas eta geta baut-baut pas tinggal eta antuy sarang wati teh kieu teh geningan pake es batu. Heuh, banget teh kuat kitu ripuh. Asa aya ngarungan mar mah. Nya. Moal mungkin ah mar. Nah, atuh da antuy mah panan dulur wati. Kitu. Kan Lisa ke warungnya. Oh, nya mas siapa? Sadayana we nya mas. Sadayana? Nya sadayana. Nya mah mohon siap. Tinggalkeun nya. Nya mah. Ya teteh mah mah. Ya, di, entos mar. Entos. Ih, sing saya mar. Saya ieu teh Wati. Ih, emar, bermual ieu teh. Butet. Teh, emar, teh Wati. Bade ka mana? Teh, ka mana-mana Butet mah. Amang wae di dieu. Amang naon ieu? Tuh, tinggal. Teh Wati di pangadamelkeun ieu tuh pacaran. Butet, hoyong alim? Alim mah bisi kasi istri. Emar, gening telembut tinggal ieu naon. Dih, lembut. Tos aku teh ngarek kumaha tuh? Kumar we. Ku teh we tuh. Kumar we. Ku teh we tuh. Kumar we. Ku teh we ngarek kumaha. Ada emar sarang utep. Reku ngarai utepna tuh. Meganteng. Assalamualaikum. Ma. Atas mah. Ma. Atas. Atas lah. Iya. Hadapan. Ah, masa wis tekan. Iya, wis Kang Wawan, mohon nyawanya. Iya, wis. Si Ojak tadi tawuran di sisi jalan. Jalan mana? Jalan anu bade ke pasar teh ya geuninganan. Terus kumaha atuh ayeuna? Di si Ojak teh ditewak ku polisi. Terus kumaha nya? Terus dibawa ka Korea si Ojak teh. Tadi aya mamahna Neng Oyo di mana? Dina angkotna teh. Oh, entah kunaon-naon mamah Neng Oyo? Itu ngan kerupuk ka teh eta. Allah. Kumaha eta? Ai bapana cicing wae gitu. Kalau bapana mah can terangeun jiga nama. Terus si Ojak sekarang ke mana? Si Ojaknya di Kores. Mamanya kemana? Emang ya, mamanya. Mamanya enggak ikut tawuran. Tarung teh maruragan coba. Terus coba kangkungna teh peot. Hah, kangkung peot? Allah, kumaha eta kangkung tapi ka peot gitu? Terus kumaha deui sayuran eta? Tinggalkeun, tinggalkeun. Kue
Ela teh da Ela mah uih deui we daripada tuh dagang Ela teh. Kek we narek di wartosa. Baung demi ojak teh. Emang ojak. Eta ojakna kumaha sih? Ojakna teh diangkot. Heeh. Si ojak mah teh langsung keluar. Eta dibak dokter gitu. Tah si ojak mah teh naon? Oh, karunya nya eta teu naon teh kapok-kapok nya tawuran wae. Angkung Ela. Aduh kapok. Kapok angkungnya kapok. Apa si Rojak teh? Si Rojak. Tadi tawuran. Di ditu di sisi jalan. Teu ibere ka pasar coba. Hah? Eueuh ka nyaho. Diraku teh apa si Rojak anu sok nganjuk di warung Ibi? Tang. Tang aja. Tang aja. Tang aja. Dari jaragoan maneh. Tawuran. Ya sarang kalakeun kolot teh. Saya ade. Datang ke perang. Sarang. Rojak Alfonso, Pak. Balik. Duh rojak, Pak. Mana sa? Odong, Pak. So, gera, undang-undang dasar heula. Panjangin, Pak. Ai tadi ngomong bisa. Panjang teuing. Naon atuh kebisa? Pancasila we, Pak. Pancasila. Ye, Pancasila, ye. Usia di ikuti, ha? Pancasila. Pancasila. Satu. Satu. Kehutanan. Tangan-tangan tekan urusan. Tepuk pisan sia. Gempur atuh, Pak. Ketuhanan lain kehutanan. Jadi Andi. Pancasila. Pancasila. Satu. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Ketuhanan Yang Maha Esa. Capek. Terus. Itu. Nanyakeun sia ka urang na, dua poe cenah teu balik maneh ka mana? Nyantos satu, kita kuyula. Temar, Tewati, utep pade uyeulah nya. Mungkin amang deui nya utep. Ya. Dadah. Ngiringan atuh. Hayu. Hayun. Tamen. Maha, sok ka kawan ti payun. Neng, ka dieu lah sakedap. Antar yuk. Hayu. Wawan kelanya, tungguan kedapnya Wawan. Mama tadi tos di warung Bi Ela. Eta si Ojak cenah ditewak ku polisi, tawuran di kunaon? Gelut aina teh ditewak ku polisi si Ojak teh. Neng tos sok uli jeung Ojak ah, tong uli jeung Ojak. Mama masih nu uli jeung Ojak mah. Tapi Bi, daa Ojak mah rarasaan teh jalmina bageut. Hah? Bageut. Eta bageur geuningan tawuran gegelutan gelut kitu neungeulan batur. Aina ditewak ku polisi, Neng. Baik. Dibawa ka ditu ku polisi. Mah kan bae member nyeru tawuran. Teu meunang ya. Tawuran teh gelut. Hayang dibaledo ku batu yeuh getihan. Ka ditewak ku polisi. Emang daekeun kitu polisi nangkep mah. Ya, eta anu beungal mah ditewak ku polisi. Entangnya, Neng, tanggulin si ojaknya. Terus
Ayeuna mah emak malah weh. Mamat kan can mam, teu bisa sakola buru hayu mam. Hayu tuh Wati, doaan deh. Ih aling ah, Wati mah tos emam tadi warung. Hayu, hayu barang sareng Wati, mama tos masak buru weh. Hayu, doaan Wati. Hayu barang mama tos masak tuh. Tuh, mama masak iya tuh. Tuyok, balap tuyok. Gelat tuyok, weh beli isa. Murah-murah, ya kudu balik deh itu hitam. Hehehe. Kalau tuh nyala yang kau wewe ruh. Nah, menang urang. Menang nih. Urang menang, tadi tuh urang menang ya. Jaru kayak gimana? Urang, mana mah bolor mata teh. Ya elma eleyok. Ya gua teuing urang mah. Mana? Daripada si entuy. Liu gue jengau. Itu bisa. Jadi ajar sih, Mbak. Belagu. Si Ojak ka mana nya? Asa ulin wae, tenang teu nongol-nongol, teu nyabar deui han. Dina rame nya, mana mulai si Ojak punya jantungan ieu. Ya. Si Ojak mah jagoan, mainna teu jiga maneh. Eneng, si Ojak. Men aya si Ojak masuk, igrang mana alancur. Dipinjeman si Ojak. Diinjem. Awak si Ojak kapan apa mana? Badag. Tuh sih, pasti naga ancur. Dikira si Ojak atuh. Nah, mana? Ngalikan butisna tuh. Nah, letih. Ah, letih kenalan, gede yuk. Yeh, mana mati nyaho ototnya, tebaga otot. Lemak, kita mah. Belegug dah mane bah yok mane mah kuduna make awi bumbu oh oh nu gede kuat yo ge kuat kuat nah itu kali itu bu saeutik ah tenang itu kamari urang apa si Ojak ngawagirnya ngawagir ka kamari ngawagir yang naon teu apa da lompatnya eta aya getihan mana tuh. Eta meureun maling hayam. Moal nagirna yok. Moal maling hayam pake gir. Dih jiga teh nyaung si Ojak wae. Si Ojak mah kreatif. Oh, teh jiga jelema lain. Nya make gir atuh eta keun hayamna. Moal muter-muter. Eu. Lah, jiga na mah hayam, urang mah gir. Si Martelila, si Wati nakir nanya. Karek kuih. Ya ameng atuh, Mak. Ameng jeung si Ojaknya.
Tuh, jeng si Haru, jeng si Entuy. Ada yang ulah emang jeng si Ojak, yang si Ojak teh Badung. Bager mah si Ojak mah. Bager, bager. Puguh oge tadi panggil jeng emak sekolah teh nepi. Malah kah ribut, gelut, silih banting ku batu. Teh nepi. Ya wajar tuh mah, pameget gelut mah. Wajar, wajar tuh gening iya oge. Make baju ngan kos lalaki wae, barengan jeng si Ojak teh. Nyungunahun atuh. Nih pamulikin baju awal itu dipake. Terus gerak kacai, gerak mandi, burit, gerak ngaji. Nya atuh mah. Assalamualaikum. Salam. Mak, si bapak kemana, Mak? Mak. Mak. Mak, ih, hampura tuh ojek, Mak. Hidupnya, pokoknya tong diturutan si Ojak mah. Tapi lamun penasaran, sampai jumpa di episode berikutnya.